Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat YouTube dimanapun kau berada, alhamdulillah kita bisa bersama kembali untuk belajar membaca Al-Quran masih di surah Al-Baqarah. Sekarang di ayat yang ke-20. Nah, langsung saja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yakadul barqu yakhthafu absarahum. Ya kadul barku, hampir kilat, yakhthafu nyamer, absarahum, karena panona jalma-jalma munafik. Ya kadul barku, aduh, hampir kilat, yakhthafu nyamber, absorohum karena panona eta jalma-jalma anu kahujanan dea. Kullama adoa samang-samang sa nyaangan lahum kaeta jalma-jalma masyaufi maka lalempang eta jalma-jalma dina waktuna nyaangan. Wa idza adlama sarang di mana-mana narima poek alaihim ka eta si ladina qamu mangka cararicing eta ladina. Walau syaa jeung lamun ngersakeun saha Allah Gusti Allah la dzahaba maka yakin bakal ngaleungitkeun Gusti Allah bisam ihim kana pangdengena pangupingna eta jalma-jalma munafik. Wa absarihim jeung kana paningalina jalma-jalma munafik. Innallaha sayaktosna Gusti Allah sesungguhnya Gusti Allah eta ala kulli syai'in kana saban-saban perkara eta qadirun. Allah teh dat anu maha kawasa. Ulangi dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kadul barku yakhtapu absarahum. Kullama adha'a lahum masyaufih. Wa idha adlama alaihim qamu. Walau sya'allahu lazahaba bisam'ihim wa absarihim. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Nah, sekian. Mudah-mudahan bermanfaat. Dan jangan lupa di subscribe dan juga di komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.